Wa nadiruhu jeung ari ieu eta bangsana majelis. Cek Allah taala khalaqtu ngajadikeun kami Adama kakangnya Nabi Adam minat turabi tina tanah. Wa khatabtu ashabal kahfi piturabi. Wa khatabtu sinareng wa khatabtu sareng nyalametkeun kami ashabal kahfi ka pirang-pirang pangeusi guha. Ashabul kahfi teh ya piturabi kana taneuh pula alias guha kitu nya. Wa ahlaktu sareng ngancurkeun kami cek Allah kaum adin ka kaum ad biturabi ku taneuh. Ieu masalah taneuh nya. Allah taala cek Allah didamelna Nabi Adam ya Allah. Nabi Adam cek Allah didamelna tina taneuh. Salajengna ashabul kahfi ku Allah taala disalametkeun nyata ku asup kana jero taneuh nyata guha teh. Kami nyiksa ka kaum Ad nya, ka kaum Ad di zaman Nabi Musa alaihi salatu wasalam nyata biturab ku dikambleskeun kana taneuh. Tah. Wa nadiruhu jeung ari eta bangsana majlis khalaqtu ngajadikeun kami al khaila kana kuda minarihi tina angin. Wa ahlaktu sareng ngaruksa kami kaum Hudin ka kaum Nabi Hud alaihi salam birrihi ku angin. Wa basyartu sareng ngabubungah kami Yaquba ka Nabi Yaqub alaihi salam birrihi ku angin pula. Subhanallah. Ieu angin enak. Angin nyaeta bibit buit Allah taala ngadamel kuda. Kuda mah bahanna tina angin. Jadi angin mah lambangna teh kuda eta. Mata kusabab kuda bahanna tina angin, kendaraan sato anu paling cepet leumpangna jeung lumpatna teh kajabi angin. Dibandingkeun jeung onta meunang keneh kuda. Dibandingkeun jeung domba meunang keneh kuda. Dibandingkeun jeung sapi meunang keneh kuda. Dibandingkeun jeung munding meunang keneh kuda. Komo jeung entok mah dedot kitu nya meunang keneh kuda. Napangna kuda cepet kusabab didamelna nyata tina bahan anu cepet gerakna rupana angin. Angin nya begitu kelebub sagala rupa gitu anu kakeunaan ku angin enag. Modedang daunan tatangkala termasuk manusia. Termasuk awewe nu make rok mini katebak angin langsung. Lain kagigir deui adani kaluhur nyingsabna teh. Aya si eta mawa HP direkam ku si eta. Subhanallah. Tah, ieu kuda. Bahanna tina angin. Mata kuda kendaraan tina sato anu pang cepet-cepetna leumpang pang cepet-cepetna lumpat kuda. Ngelehkeun kana kendaraan sato salianti kuda model onta jeung saja barang. Kusabab kuda mah bahanna tina angin. Subhanallah. Salajengna ya angin oge disagedengeun didamel makhluk anu luar biasa manfaatna nyata kuda. Tapi angin oge ku Allah taala didamel nyata makhluk anu dianggo alat kanggo nyiksa kaum-kaum anu teu iman ka mantenna jeung teu iman ka nabina. Model Allah taala nyiksa ka kaum Nabi Hud alaihi salatu wasalam ku angin, ku topan. Ya, ku topan ku ceuk urang Jawa mah ku angin puting. Puting naon? Puting beliung gitu nya, ku angin topan, ceuk urang Sunda ku angin puyuh gitu. Salajengna ieu angin ngondang pula kamanfaatan. Bedieuna janten landong. Angin teh bisa didamel landong. Ya sapertos Nabi Yaqub alaihi salatu wasalam. Nabi Yaqub alaihi wasallam
pan Nabi Yakub teh ramana kanjeng Nabi Yusuf nya Imam Muhammad ramana kanjeng Nabi Yusuf alaihissalam pan lolong nya lolong tak begitu Nabi Yusuf diangkat Nabi jeung Rasul nikah ka Siti Zulaikha ta janten raja beunghar salajengna aya usum paceklik zaman harita. Nah salajengna Nabi Yusuf kasumpingan ku wargi-wargina kalebetkeun raina nyaeta Banyamin teh ya. Nabi Yusuf mah kena ka Banyamin siga kena ka Nabi Yusuf. Caritana tanpa setelah wargi nu sanesna Nabi Yusuf ditipkeun gamisna ka Banyamin supados dipaparinkeun ka nu janten ramana Nabi Yakub alaihi salatu wassalam. Tauih bari dibahanan nyaeta gamis dipaparinkeun ka ramana Nabi Yusuf nyaeta Nabi Yakub. Tak kaangse seunggitna da Nabi tina eta gamis. Salajengna karaos aya angin nya nebak kana pameunteuna Nabi Yakub termasuk kana socana Nabi Yakub. Nya seungit nya katebak ku angin, maka ku berkahna seungit jeung berkahna angin ti jami anu suci nyaeta putrana Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Maka Nabi Yakub jadi tiasa ningali deui pada harita. Subhanallah. Tuh mata angin anu apal hikmahna angin tiasa dimanfaatkeun kanggo ngalandongan. Bedina kipas. Aya landok, aya tiasa janten landok bedina hareudang. Laan acuk tuluy naon ngagoler tebakan ku kipas pedonya adani reup bobo teh kitu ngeunah kipas hihid pan ngundang angin tuluy dia anu tani mah di sawah kitu nya anu parena tos ageung ada mah kokoleceran katebak angin pan disadat set kitu tah pan eta teh si manuk teh kalalabur sieun ku sora eta teh bisa didamel kamanfaatan jang miceun hama. Teh dongengna angin teh nyata kapena kamanfaatanana nyata di zaman Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Nyata ku Allah didamel andong ramana Nabi Yusuf nyata Nabi Yakub tina panyawat lolong teh. Itunya ku angse wangina gamis Nabi Yusuf salajengna ku nebak angin gitunya anu nebak kana gamis acukna Nabi Yusuf nebak kana pameunteut Nabi Yakub. Nah salajengna nebak kana soca Nabi Yakub sehingga ku Allah taala dijantenkeun damang soca Nabi Yakub tina lolong teh ya. Jadi tiasa ningali subhanallah. Tetenya syariatna nyata ku angin hakikatna ku Gusti Allah. Syariatna ngangse wawangian hakikatna ku Gusti Allah. Syariatna ku gamis hakikatna ku Gusti Allah. Ta ieu wasilah aya syariat di dinya hiji syariat angse wangi, kadua syariat gamis, katilu syariat angin. Anu ku Allah taala tilu syariat eta dijantenkeun nyaeta landong kana panyawat lolongna Nabi Yakub alaihi salatu wassalam. Itu maka tiasa ningalah Nabi Yakub alaihi salatu wassalam. Subhanallah.